Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Alhamdulillah, puji cenderung syukur urang sangakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Dina wengi Sabtu ieu urang sadayana tiasa riung mungpulung deui di ieu masjid. Dina raraga thalabul ilmi, mudah-mudahan lengkah urang sadayana nuju ka ieu tempat aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah punya tos lebat kana kaping 12 dina sasi Safar. Dina tiap sasi aya sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu tara dikantunkeun ku mantena di antawisna nyata ngalaksanakeun saum ayamul bid punya. Dia meninggal karena waktos berarti kaping 13 teh dinten Ahad. Hal ieu penten periogi ku urang di uningakeun oge ka katurunan urang. Jadi pami kaping 17 Agustus matos pada apal banyak. Nah, kurangnya dikenalkeun kaitan sareng pelaksanaan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanaos penten ngenalkeun hunggul pelaksanaan mah iraha pintennya. Nalika aya waktos, nalika aya kesempatan telepatna orang berusaha pikeun ngalaksanakeunana. Kangge pembahasan pengayeuna neraskeun hanca kaitan sareng pelaksanaan ibadah salat anu mangrupikeun pokok nyakeun urang sadayana. Rasulullah pohara pisan anjeunna ngawanti-wanti ngeunaan pelaksanaan salat. Dikeun ka dina hadisna Rasulullah nginakeun muru sibyanakum bis-shalah. Ini parentahkeun nya anak-anak aranjeun pikeun ngalaksanakeun salat. Jadi tiap alit gitu kedah diajarkeun yang ngeunaan prak-prakan nya salat. Supados dina pelaksanaanna tos leres-leres yakin dumasar kana ilmu anu kantos dipelajari. Jadi setiap gerakan, setiap bacaan terus jelas punya dalilna gitu. Kumargi pami ngarujuk kana tarif salat nyaeta ibadatun tatadammanu aqwalan wa af'alan makhsusatan mukhtatamatan bi takbirillahi ta'ala wa mukhtatamatan bi taslim. Jadi salat teh nyaeta ibadah anu mengandung nya akwalan ucapan-ucapan wa af'alan sareng padamelan makhsusatan anu dihususkeun nya muftatahatan bi takbirillahi ta'ala anu dikawitan ku ngucapkeun takbir wa mukhtatamatan bi taslim tur diakhiri ku ngaos salam. Jadi aya sabaraha kali takbir nya aya sabaraha kali ngangkat panangan tah teh tos jelas nya masing-masing aya keteranganana. Tidak setiap gerakan ada mangkat tangan. Contohna nalika cengkat tina sujud nya anu ngawitan kana rakaat anu kadua henteu aya ngangkat panangan. Tapi nalika tos rakaat kadua tos tasyahud nya teras deui tati maka dinya aya ngangkat panangan. Duikeun ka kitu banyak diterangkeun gitu masing-masing bacaan ataupun gerakan teh aya dalilna. Tadina wong ayeuna ngabahas ngeunaan meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri di waktu salat. Dina kurung sedekap di waktu i'tidal. Cik ayat teh dalilna nalika nya i'tidal maksudna cengkat tina ruku teras orang ngadeg. Tah posisi pandangan teh di mana gitu. Nah, sedekap sapertos nalika takbiratul ihram atanapi dirumbaikeun ka handap gitu.
Di dia diingatkan ku penyusun ieu kitab, umumnya umat Islam sejak lama di saat berdiri i'tidal tidak dengan sedekap. Jadi saat acana nya kapungkur ketika i'tidal ya tidak melakukan sedekap, tetapi dengan melepaskan kedua tangan hartosna dirumbaikeun tanganna ka handap. Akhir-akhir ini cara tersebut mendapat kritikan dan seharusnya adalah dengan sedekap kedua tangan. Jadi teteh cenah lepat tapi kedah sedekap teta aya anu ngagaduhan pamadegan sapertos kitu ya. Alasan orang yang berpendapat sedekap dalam i'tidal, ternyata mereka pun punya dalil dan aya keterangan gitu dalam sedekap ketika i'tidal. Anu kahiji nya hadis anu diduikeun ku anu ngaduhan pendapat ya sedekap, yaitu meletakkan tangan kanan di atas kanan kiri ketika i'tidal. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari an Sahl bin Sa'din, katampi ti sahabat Sahal bin Sa'ad, qala kana nasu yu'maruna ayyadu ar-rajulu yadahul yumna ala dira'ihi fis sholati. Gitu. Dari Sahal bin Sa'ad ia berkata, adalah manusia diperintah agar seseorang meletakkan tangan kanan atas sikutnya yang kiri di waktu sholat. Tau pami ninggal kana ieu keterangan Bu nya. Ieu teh keteranganna umum. Itunya tangke dibahas gitu. Bahwa yang disampaikan ya oleh sahabat Sahal bin Sa'ad itu ya merupakan dalil umum. Itu tidak menunjukkan secara khusus tentang i'tidal banyak. Kemudian yang kedua, qala Ibnu Abbas. Ibnu Abbas nyata sahabat Rasulullah anu anjeunati aalit punya atau sasarangan sang Rasulullah menimba ilmu dari Rasulullah jantan teu kacarioskeun ari Ibnu Abbas ti raha ngucapkeun 2 kalimat syahadat. Akhir-akhir ayeuna ge yang sempat jantan rame deui punya pembahasan eta teh gitu. Dikeun ka aya tuduhan miring terhadap orang yang belum melakukan ucapan 2 kalimat syahadat di hadapan imam. Jadi ari anjeun ti raha cenah Islam teh gitu. Ya. Taroskeun iraha ngucapkeun syahadat. Disebatkeun dina salat cek ngucapkeun syahadat teh gitu Bu. Ya, dihujah deui eta mah cenah dina salat gitu. Ya, iraha. Tapi nalika ditaroskeun ari anjeun iraha mengucapkan 2 kalimat syahadat kuring mah nya disaksian ku imam ari imam anjeun saha nyaksianana gitu. Jangan pami ditelusuri nya sampaikeun ka luhur wantun teu gitu menyebutkan runtuyan lamun dina hadis marawina nya anu urang teh tos dikantunkeun ku Rasulullah bade 15 abad nya. Imam Al-Bukhari wae anu jemenang dina abad kadua. Jadi pami ngariwayatkeun hadis minimal ngalangkuan 3 jalmi. Eta teh tos luar biasa banyak menyantumkan rawi seperti itu. Ayeuna pami misalkan ti abad kadua dikeun ka abad ya 15 kedah ngalangkuan sabaraha jalmi. Misalkan dia padang kadu imamna teh saha. Nya tas deui imamna sahar terah disebatan hiji-hiji. Mal mungkin lah gitu ya. Jantan pami aya nu gaduh pendapat gitu bahwa kita belum muslim karena belum syahadat di hadapan imam, itu adalah pemahaman anu keliru. Kemudian naon dina hadis ningakeun ya kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap bayi anu dilahirkeun teh dina kaayaan suci, maksudna fitratil Islam. Ya, dina kaayaan Islam. Illa abawahu ayyuwahidanihi. Kajabi nu janten sapuna nya bakal ngajadikeun Yahudi au yunassiranihi ataupun ngajadikeun Nasrani
au yumajisanihi atanapi jantan majusi. Ari kitu mah lahir nya dina kayaan Islam, sapuhna Islam, dididik piwarang ngaos, diajar salat, berarti teu kedah nya ti nol deui kan teu neraskeun we. Gitu. Eta sakedik sakelumit ngeunaan nya keislaman urang teh itiraha. Tinggal we sahabat sebatas Ibnu Abbas gitu. Ibnu Abbas dia ahli sang Rasulullah. Diajar ka Rasulullah. Malihan nya katerangan ngeunaan salat dina posisi nalika duaan nya posisi imam di palih kiwa teras di makmum di palih katuhu nya eta teh kan nalika Rasulullah salat sareng Ibnu Abbas. Ibnu Abbas anjeunna ngadeg di palih kiwaeun Rasulullah. Ku Rasulullah dialihkeun ka palih katuhu. Janten sajajar pami berjamaah duaan teh sanes imam di palih nyalira, makmum di pangkar nyalira. Kajabi pami makmumna istri punya kade bilih diamalkeun sadayana kitu nya ieu makmumna istri iman mah pamagat bade suami istri ge anger ya Bu nya wayahna di pangkar tong ngarendeng komodi sareng sanes muhrim deui ngarendeng tah pami pamagat sareng pamagat nyata ngarendeng pamiduaan gitu upami makmumna istri di pangkar nyalira gitu punya nyantan sanes di pangkaran sakadik tapi sejajar sarang imam gitu. Ibnu Abbas anjeunna sasauran sami'tun nabiyya nabi Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna ma'sarul anbiya umirna bi ta'jili fitrina wa takhiri suhurina wa an nadha'a aymanana ala sama'ilha fis salati. Telah berkata Ibnu Abbas, saya mendengar Nabi bersabda, kami golongan para nabi telah diperintahkan untuk menyegerakan berbuka puasa dan mengakhirkan sahur. Ya Rasulullah sasauran kitu Bu kepada sahabat. Kaula teh cenah diparentahkeun nya. Jadi golongan para nabi untuk menyegerakan berbuka saum ya. Jadi golongan disebatan Bu takjil ya. Aya naon? Aya ain punya takjil naon jadi menyegerakan. Di orang sebat takjil teh jangan robi nya takjil teh kolak. Ngabaikeun takjil cenah gitu. Ya. Tina ajala nya atasna menyegarakan gitu. Kan aya orang-orang kafir maranehna yasta'jiluna meminta untuk disegerakan datangnya azab gitunya. Data di dia kalimat bita'jil yaitu para nabi dipiwarang nya pikeun menyegerakan berbuka dina saum. Jadi sok sanaos nya kiat keneh gitu. Momo tong ditambihan gitu. Waktosna adan tong beres, tong ngantosan beresna adan. Begitu Allahu Akbar langsung we gitu nya. Tasebutna takjil. Jadi menyegerakan kangge buka. Wa ta'khiri suhurina dan diperintahkan untuk mengakhirkan sahur. Jadi tajil mah dienggalkeun, sahur mah diakhirkeun. Sok emut we kapungkur nya. Sahur beun biang mah jangan baheula mah cenah gitu. Sahur teh jam 1 cenah. Nya jam 2, urang jam 12 janten ti waktu sahur ka subuh teh tibra deui gitu. Warag deui kulam teh gitu ya. Dikadinakeun seiring waktu sebentan ya ilmu teras nambihan gitu. Sehingga ya hadis-hadis anu disampaikan kalau saya dugi gitu nya. Nu akhirna nya kadinakeun makan nya tabuh 3 jugakeun nah sawerna tabuh 3/4 itu kan rada leluasa.
Tapi pami kabayang Bu nya tabu 12 gitu atau sahur gitu oke terus dong teh kulam deui gitu nya subuhna kasiangan naon nya subuh teuing gitu kalabat oge dina ngalaksanakeun salat tahajud punya ulah dumain nuju semangat gitu tabu 12 tabu 1 tos gugah gitunya beres salat tidur deui nya pas adzan subuh teu kadangu gitu nah, tetap Bu meskipun tahajud teh nya mau bikin ibadah tambihan gitu nya kan dina ayatna wa mina lali patahajjad bihi nafilatalak gitu kan sebagai ibadah nafilah ibadah sunat gitu tetap sakumaha seueur paedahna sunat itu tidak bisa mengalahkan yang wajib punya jadi sholat tahajud tetiasa mengalahkan keutamaan sholat wajib. Dina pokok naon yang wajib lah gitu. Tadi maka saya nama rada diakhirkeun. Misalkan tabung 3 setengah 4, nah janten ke tiasa nyambung. Ya. Beres salat tahajud, nah nyambung karena salat subuh gitu kan. Ya. Tadi antawis ciri jalmi anu takwa teh kan qalilam nya sakedik matah jaun wabil asharihum yastagfirun kayak gitunya. Jadi sakediknya nah kulamna dina waktu sewangi tur dina waktu sahur yastagfirun. Jadi minta pangampura gitu. Tawede bukan haris tadinya jantan so Rasulullah nya dipiwarang naon para nabi teh nyata menyegerakan berbuka mengakhirkan sahur. Wa an nadoa aimanana ala sama ilina fis sholati. Dan kami diperintahkan meletakkan ya, tangan kanan di atas tangan kiri di waktu sholat. Jadi nyimpan panangan katuhu di luhureun panangan kiwa gitu Bu. Fis sholat dina sholat teh ge sami gitunya ninggalkan redaksi nama umum gitu teu acan aya anu nudukeun cara khusus gitunya. Maksud fis sholat teh kumaha di dieu teh gitunya. Nabe secara umum. Nukatilu an Godif ibni Harisin qala ma nasitu minal asya'i ma nasitu anni ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadi'an yaminahu ala shimalihi bis salati. Rawahu Ahmad. Dari Godaif bin Haris ia berkata, kami tidak lupa dari beberapa perkara yang biasa kami lupakan. Sesungguhnya kami melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan tangan kanannya di atas tangan kirinya dalam sholat. Jadi sahabat Godib anjeunna teh hilap cenah gitu. Yen Rasulullah teh gitu nyimpen pananganna anu palih katuhu di luhureun anu palih kiwa dina salat. Tah dina ieu ge sami teu aya katerangan nya nyata dina waktos i'tidal gitu. Ya mah secara umumnya gitu kan fis shalah. Nah setiap gerakan dina salat tapi kumaha? Ya ieu mah secara umum heula punya. Eta keterangan anu katilu. Dalil anu dijantankeun alasan pikeun kelompok anu ngagaduhan pamadegan nalika i'tidal teras kedah sidekap. Nu kaopat an Qabisah bin Hulbin an abihi radhiyallahu anhu. Wah luar biasa banyak pamininggalkan aya hadis. Qabisah anjeunna nampi hadis teh an abihi ya ti ramakna gitu. Jadi ramakna ahli ilmu, putrana ge ahli ilmu gitu. Ya. Jadi menerima hadis itu dari orang tuanya ya. Kebayang punya gitu. Orang tua anak soleh itu kan melahirkan anak anu soleh, sami dua anak jantan ahli ilmu gitu. Qala
ia berkata, qala ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Taya punya anu sabat hadis fi'li teh gitu. Kalimatna ra'aitun nabiyya. Jadi seorang sahabat tadi Qabisah ya. Abi teh cenah ninggal nabi. Berarti nabi midamal hiji padamelan. Anu padamalan eta teh katinggal ku sahabat. Berarti ieu contoh hadis fi'li. Ya, fi'liyah. Jangan padamelan. Pamisami tu eta mah hadis qauli. Ya. Ucapan nabi anu kadangu gitu ku para sahabat. Ya. So nabi teh misalkan contoh, sallu kama raaitumuni usolli gitu. Salat aranjeun sakumaha aranjeun ningali kaula salat. Tah eta teh hadis qauli. Ucapan nabi nya anu kadangku ku para sahabat gitu. Didugikeun deui patalepa gitu. Dugikeun dugi ka urang nya. Subhanallah punya sok kebayang 15 abad atuh ya. Qur'ana hadisna dugi ka urang. Teh marpikeun kanikmatan anu luar biasa gitu. Moal tiasa dietang ku materi lah, moal tiasa dibandingkeun sareng materi. Jadi orang aya di naon lahirnya disepuh tina rahim seorang muslim gitu. Urang ruang riung sareng muslim deui katambihan deui anu dipelajari urang teh tina sumberna diaping di ku ulama luar biasa. Ya. Eta nikmat Bu. Ya. Tah tadi anu diukeun ku Qabisah teh hadis non Bu fi'li. Qala ra'aitun nabiyya saurang mana Qabisah kaula teh ninggal Nabi sallallahu alaihi wasallam wadi'an yaminahu ala shimali pis salati. Nyimpen panangan katuhuna di luhureun panangan nu kiwana dina salat. Rawahu Ahmadu diriwayatkeun ku Imam Ahmad. Ieu teh sabaraha tadi Bukhari nya. Tas deui Imam Ahmad inu katilu ge kopat nyata Imam Ahmad. Hadisna sahih gitu. Ya. Tapi sekali ya merupakan keterangan secara umum. Nu kalima an Wa'il bin Hujrin, ti Wa'il bin Hujr. Yang punya taya sahabat Wa'il bin Hujr teh kalabat sahabat anu ngariwayatkeun ngeunaan tasahud. Nah, jadi anjeunna ninggal Rasulullah nya nalika tasahud teh yaitu menggerak-gerakan telunjuk pad ubiha sambil berdoa. Tadi ngalangkungan sahabat Wa'il bin Hujr nya. Gitu. Qala shallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya mah seorang sahabat menceritakan pengalaman anjeunna gitu. Yen Wa'il bin Hujr teh kantos salat sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a yadahul yumna ala yadil yusra ala sadrihi. Dia menyimpan tangan yang kanan di atas tangan yang kiri ala sadrihi, di atas dadanya. Ya, Ibu, di atas dada kumaha Bu? Di dia. Ieu cenah dada ieu gitu. Ya, ieu teh badan teh mana? Kan ikan luhureun batnun teh kan sadrun. Ya. Dan pami ieu teh dada dunya gitu. Biasana dihanapeun gado punya sadrun teh gitu. Tah, keterangan Bu. Jadi menurut mereka posisi tangan di waktu i'tidal itu hendaklah dengan sedekap. Berdasar hadis-hadis tersebut. Tadi 5 nya anu dieukeun nerangkeun ngeunaan posisi panangan anu palikatuhu di luhureun panangan anu kenca dina salat gitu. Tah ku kelompok anu ngagaduhan pendapat nalika i'tidal kedah nyimpen panangan katuh dina kiwa teh hadisna nu tadi gitu. Ya.
Berdasar hadis-hadis tersebut. Dalam hadis tersebut dinyatakan fis sholati, nyata dina salat. Artinya dalam keadaan salat dari mulai takbir sampai salam hendaklah dengan sedekap. Kecuali dalam beberapa hal yang terdapat taksis. Dalam hal-hal yang tidak ada taksisnya dalil khusus berarti dengan tetap sedekap termasuk di waktu berdiri i'tidal. Jadi cenah kedah aya keterangan anu khusus. Pamit aya keterangan khusus berarti ti awal duikeun ka akhir teh kitu kedah kitu we sedekap gitu. Menyimpan tangan kanan di atas tangan kiri gitu Bu. Salajengna pendapat orang yang mengatakan melepas kedua tangan di waktu i'tidal. Tadi mah kedah disimpan di dia punya nalika siga nalika takbiratul ihram. Anu ayeuna anu kadua bahwa teu kedah disimpan dina kieu deui gitu kan posisi tanganna kahanapkeun we dirumbaikeun gitu nya. Sebagai jawaban aya punya ieu mah da keilmuan gitu. Da urang mah kan nampi asakanana nya kantun simbeureng kan ngaoskeun gitu. Enten anu mutolaah anu meneliti nya Al-Ustaz almarhum anu anjeunna luar biasa nya. Dan tos masan teh asakanana gitu ka urang teh. Nu kahiji sebagai bantahan, anatil kal ahadisa laisat biadin latin qat'iyyatin ala subuti wa yadaini ala sadri fil itidali. Jadi hadis-hadis tersebut di atas bukan merupakan dalil yang qat'i untuk sedekap kedua tangan di waktu itidal. Ieu bantahanana. Ya. Kan tadi mah pisolah begitu kan umum gitu. Teu aya hiji hadis oge anu jantenkeun dalil gitu kan nyata bil i'tidal tapi kalimana pisolah. Maka di dia kedah jeli gitu nya urang gitu. Kedah naon dina meratoskeun kalimat demi kalimat teh gitu. Nya kedah jeli gitu. Sehingga tidak menimbulkan salah penafsiran, ya, salah paham gitu. Yang kedua, yahtamilu ayyurada min labdis salati al-kullu wa yuradu minhu al-juz'u kama fil hadis. Bisa saja dengan kata-kata salat itu disebut kulli secara keseluruhan, ya. Padahal yang dimaksud al-juz'u sebagian. Ayo contohnya, ya. Dari sahabat Fudail bin Ubaid radhiyallahu anhu ia berkata, Rasulullah mendengar seorang laki-laki berdoa di waktu sholatnya. Tapi ia tidak memuji Allah dan tidak membaca sholawat atas Nabi. Nah di sini disebut lapat fis sholati. Jadi Rasulullah ngadangu hiji jalmi ngadoa cenabu dina waktu sholatna gitu. Tetapi ia tidak memuji Allah dan tidak membaca sholawat atas Nabi. Di sini disebut lapat bis sholati dina sholat secara keseluruhan. Padahal yang dimaksud dengan dari sholat ialah tasyahud. Atau sebut, kia. Pamit tadi kannya kalimat teh meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri bis sholati, nya dina sholat. Apakah itu di setiap sholat gitu? Tapi dalam posisi tertentu? Gitu. Tak sebagai pembandingna ya. Tadi aya hadis ningakeun Rasulullah teh ya kadang aya hiji jalmi ngadoa dina salat pi salat. Ya. Ngadoa dina salat teh nyata tidak memuji Allah dan tidak membaca sholawat. Cik ari muji Allah sareng sholawatnya di mana? Ya. Tadi disebat keseluruhan pi salat padahal maksana fil juz'i sebagiannya tapi tasyahud dina tasyahud. Gitu. Jadi eta jalmi anu ngadoa tur ngadoana teh teu nya memuji Allah sareng teu sholawat ka Nabi teh nyata dina tasyahud. Sanes dina seluruh salatna ti takbirkeun ka salam sanes tapi dina tasyahud. Gitu. Tadi oge bis salat teh di mana? Nyata dina
takbiratul ihram gitu. Ya. Taskan Bu. Terus ayat sebagai contoh dari Abu Bakar As-Siddiq, sesungguhnya ia berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajarkanlah kepadaku doa yang saya baca di waktu sholat. Nabi menjawab, katakanlah, ya Allah, sesungguhnya aku zalim terhadap diriku. Di sini juga disebut lafaz sholat, padahal yang dimaksud adalah bagian sholat, yaitu dalam tasahud. Ya, Abu Bakar nyuhunkeun pengajaran ti Nabi itu kan. Ya, ajarkeun cenah ka abdi doa ya yang saya baca di waktu sholat. Gitu. Nabi menjawab, katakanlah, ya Allah, sesungguhnya aku zalim terhadap diriku. Tabunya eta dina tasahud kana ya nalika tos beres urang ngaos innaka hamidum majid, terus dia orang nyalindung ka Allah dina 4 perkara, terus Allahumma dolam tu nafsi wa tarabtu bidambi faqbili dunumi jami'a. Itu kan eta nya Allahumma dolam tu nafsi, ya Allah abdi tos dolim kana diri abdi. Ya. Wa tarabtu bidambi abdi apal kana dosa abdi gitu. Taya pengajaran doa anu diajarkeun ku Rasulullah ka Abu Bakar. Tadi kalimatna pisalah. Kade bisi dibacana gitu nya nalika nuju ngadeg, nalika nuju ruku gitu nya. Nalika nuju sujud, padahal anu dimaksud doa di dinya mah nyata tasahud. Nalika tasahud gitu. Disebutna mah pisalah we gitu. Padahal anu dimaksud doa eta teh disimpenna di anggena nalika tasahud gitu Bu. Ya, pengajaran ti Nabi teh gitu. Iya. Ya. Biasalah rada liar ge Bu nya. Liar teh Bu. Jadi pamiliar am bilih canak ti bumi ketang. Nya liar teh pipintereun cenah gitu nya. Ya. Tapi pipinter teh kana nu teras diajar. Walam yakul ahadun bijawazihi fi jami'i hayatis salati mutamassikan bi umumihi. Dalam hal ini tak ada seorang pun berpendapat boleh membaca doa tersebut dalam setiap gerakan salat dengan berpegang kepada umumnya hadis tersebut. Kan doana pi salat, tapi kan tidak ada seorang pun yang berpendapat bahwa doa itu boleh dibaca di setiap gerakan salat. Misalkan Allahu Akbar, Allahumma inni dalam tu nafsi, gitu kan? Tata teka ini, gitu. Pas sujud, maca Allahumma dalam tu nafsi. Ya. Padahal kan itu pisolat. Ya. Jadi maksudnya tadi pit tasahud. Jadi ulama-ulama tidak ya berpendapat bahwa itu dibaca tiap gerakan sholat. Nah berarti tadi oke sami maksudnya. Yang Rasulullah nyimpan parangatuhu di parangan kencate, ya kan kenapa pisolah di mana? Nalika tos ucapkeun Allahu Akbar, takbiratul ihram, gitu. Nukatilu Bu, ya sebagai bantahan ini nukatilu. Walau tamassikna bi umumil hadis lakana yalzamu alaina an nad'a aymanana ala sama'ilina bil huwiyyi ila sujudi wa bil rab'i minhu wa bil julusi baina sajdataini. Kalau kita berpegang pada umumnya lafaz hadis, seyogyanya kita meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri ketika turun untuk sujud, ketika mengangkat kepala bangkit dari sujud, dan ketika duduk di antara dua sujud. Sok Bu, amun bade diamalkeun sadayana berarti kada konsisten. Ya. Kan nuju di dia tasbatkeun. Meletakkan tangan di atas tangan kiri ketika turun untuk sujud. Kieu urangnya gitu. Tasdih nalika nuju tasawuf dia disilangkeun. Gitu kumaha pasieuna. Upami misalkan harus di setiap gerakan sholat gitu, meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri teh gitu. Ya. Pami ninggal karena kuman tadi pis sholat gitu. Ya. Dina duduk di antara dua sujud.
Bu misalkan antara sujud pami baik praktekeun we tangan kiri tangan kanan di atas tangan kiri kumaha praktekna kieu nya bagian teras itu kan teh aya gitu disebut ge aya keterangan anu khusus menunjukkan bahwa panang teh disimpan ala fakhidaihi di atas paha gitu kan ya jadi teu sadayana dina gerakan salat gitu. Jadi pami cenah ngangge hadis anu tadi anu 5 teh gitu. Berarti kedah sok atuh sadayana gitu. Ya. Eta bantahan anu katilu. Padahal telah diriwayatkan dari Ibnu Umar, ia berkata, "Saya melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika berdiri salat, ia mengangkat kedua tangannya hingga lurus kedua bahunya." Jadi hadwaman kibaihi punya. Tuh, dikeun kaki itu punya. Sahabat nerangkeun nyata salatna Rasulullah gitu. Sampai ngangkat pandangan wae gitu. Jadi pami penten carana ya memberikan ilmu waktu itu dia karekam Bu. Jadi pami ayeuna berarti ku ngalangkungan video gitu kan nya direkam teh. Ta ieu mah karekam ku sahabat katinggal diwatoskeun deui ka sahabat nu sanesna patale Pak gitu. Duikeun ka sampai gitu ka perawi hadis dicatat ku Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Ahmad, Abu Dawud, An-Nasa'i, Ibnu Majah dicatat. Dikeun ka aya babna khusus bab salat. Ya, bab thaharah, bab salat dicatat gitu. Dengan keterbatasan pada waktu itu. Ya, dina naon penten nyatat naginya. Dihafal heula, terus dicatat gitu. Kadienakeun benten semakin canggih gitu. Seueur percetakan, seueur kertas gitu nya. Di pami kapungkur kertasna koneng maka diajarna kitab kuning gitu. Enak-enak bodas jadi kitabul abyad ya fotokopian gitu. Yang kene kapungkur nuju diajar teh gaduh kitabna gitu kan fotokopian we ngecer gitu. Ya jadi bodas itu cenah kitab koneng teh nya hideung jeung bodas gitu. Ya kadang ngagelang gitu kan. Ternyata Bu, jantan karekam gitu ku sahabat Ibnu Umar yang mengatakan saya melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika berdiri salat ia mengangkat kedua tangannya hingga lurus kedua bahunya. Jadi pami nu ka dieu ti mana dalilna? Pami ka dieu. Dina lurus kedua bahu nya. Tapi ke dina keterangan sanes mah sanapeun cepil banyak gitu. Ia lakukan seperti itu ketika takbir untuk ruku. Tah hiji nya. Tadi kan mereka takbiratul ihram, terus takbir mereka bade ruku. Sok aya keneh gitu nya. Sian nu haream salat teh gitu. Pas teh pami salat aya anu Allahu Akbar. Ya, aya angkat pandangan heula gitu ya. Ulah kieu teh langsung. Haream nyata mah. Jadi kedah semangat salatnya gitu Bu, siapkeun heula nya bersih ya, kedah bersih heula gitu kan. Makana kan bisa lapar sok tuang heula gitu. Ame tiasa ngangkat pandangan. Gitu. Ya, ka di mana karekam gitu ku sahabat teh. Dan ketika ia mengangkat kepala dari ruku, tahnya. Jadi nalika bade ruku ngangkat pandangan nya cengkatina ruku oge ngangkat pandangan deui nya sabaraha ta Bu tilunya takbiratul ihram bade ruku cengkatina ruku aya bade sujud ngangkat pandangan teu teu nya terus nalika tina rakaat kaji kadua teu aya deui iraha nalika tinu kadua bade ka tilu. Nah, da benten rakaat 2 rakaat pertama dengan 2 rakaat kedua itu beda. 2 rakaat pertama ada bacaan surat. Ya. Pami Ibu misalkan salatna salat duhur, kan rakaat kahiji kadua mah dereng se Al-Fatihah teh baca surat. Gitu Bu. Tapi di rakaat katilu kaopat teu aya bacaan surat. Sok sanas Ibu teh aduh asa sakedap ieu mah. Ka ada Ibu ulah nya dumai misalkan semangat salatna
Rakaat katilu tambihan baca surat, kaopat baca di surat ulah gitunya. Tos we nu kaji kadua aya bacaan surat. Katul kaopat teu aya gitu. Hari salat berjamaah mah pami misalkan anu dijaharkeun magrib, isya, subuh ikuti we. Oh sana imam. Berarti rakaat katilu kaopatna pami isya atau magrib rakaat katilu baca nyalira mung baca Al-Fatihah hungkul. Teu aya bacaan surat. Gitu banyak. Tadi nalika cengkat tina ruku sambil ngawas sami Allahu liman hamidah. Tuh sanes Allahu Akbar baca lagi sami Allahu liman hamidah. Ya. Tah makmum cekap ku ngaos Rabbana lakal hamdu lebih Rabbana walakal hamdu gitu. Jadi tekadah ya makmum ngaos sami Allahu liman hamidah. Benten sanalika takbir bade ruku nya imam baca Allahu Akbar urang ge baca Allahu Akbar. Tapi palebah gitu. Imam maos sami Allahu liman hamidah, urang mah cekape aos Rabbana lakal hamdu. Eta jadi teu ngaos sami Allahu liman hamidah. Tah kade deui dinagarakan lagi. Kedah imam heula ulah nyarengan komode lamun mayunan. Gitu Bu. Imam teu acan beres ka dieu, makmum tos di dieu kumaha. Imam teu acan beres sempurna rukuna, makmum tos ruku. Komodina sujud. Ya, gitu. Imam teu acan laras sujud, makmum tos mayunan sujud. Ya. Bujang-bujang mayunan. Ya, sasarangna teu kenging. Jadi dina sini ju'ilal imam liyutamma bihi gitu kan. Dijantankeun imam teh kanya untuk diikuti. Jantan sanes nyarangan. Jadi wayahna diri kedah sabar. Ya. Jantan makmum teh kedah sabar. Gitu. Dituntut kesabaran gitu. Teu acan las-las sujud mah ulah waka sujud gitu. Jantan kedah imam heula. Ya. Dan ia tidak melakukan hal seperti itu mengatakan ketika turun sujud. Taya sahur Ibnu Umar. Ya. Walayab alu dzalika pis sujudi. Nalika turun badai sujud, maka sahur Ibnu Umar Rasulullah tidak mengangkat tangan. Langsung sujud. Luar biasa banyak karekam gitu, ku sahabatnya gitu. Sehingga orangnya berusaha gitu untuk mengikuti salatnya sesuai sareng hadis tadi. Sallu kama ra'aitumuni usolli. Salat aranjeun sakumaha aranjeun ningali kaula salat. Karena orang mah teu sajaman sareng Nabi nya. Jadi ro'a dinya kan bil ilmi dengan ilmu nya. Jadi dengan kita mempelajari ya, hadis-hadis Rasulullah gitu. Sehingga uninga orangnya oh iya kadang sok merhatoskeun ieu teh salat teh berdasarkan dalil atau nepi henteu gitunya. Ternyata urang mah dipiwarang apik gitunya. Kumaha dina hadisna Rasulullah ngatakeun awwalu ma yuhasabu bainal abdi as-shalah. Pain saluhat sairu amalihi walain pasadat sairu amalihi. Anu pertama kali engke dihisab teh salat. Lamun salatna beres sakabeh amal. Lamun salatna ruksak sakabeh amal. Ya. Dan tong dianggap sepele nya salat teh. Dikeun ka Rasulullah mengatakan sholli qaiman. Pailam tastati faqaidan. Pailam tastati pala janwin. Saking naon diperhatoskeun anak gitu. Ya. Salat anjeun bari nangtung, lamun teu mampu bari diuk. Teu mampu bari ngagoler. Nuduhkeun teu tiasa diwakilkeun ka batur. Ya. Ibadah badaniyah ieu mah. Sok sanes ibu seueur artos yang ieu mah hoream ya salat.
ujang nu salat. Nya teu tiasa Bu. Nya nuju sibuk ibu teu tiasa gitu. Ngewarang kana sanes gitu. Nya tah lamun teu disesegan elmuna kadang aya nemi teu damang sakedik oge juk ninggalkeun salat gitu. Angkewe abi mah di kodo, angkewe mah pidyah, teu aya pidyah dina salat. Ya. Teu damang emutan gitu, sok emutan gitu. Ulang ngantosan kita semat kakara nya dipang kodoankeun gitu kupit mayar pidyah. Makna walayab aludalika pis sujud ayla pil huwiyi ilaihi wala pirrobi minhu kama piriwati Su'aibin fil babil ladzi ba'dahu haitsu qala hina yasjudu wala hina yarfa'u ra'sahu. Maksud lapad hadis walayab aludalika pis sujud ialah ia tidak melakukannya, yaitu tidak melakukan mengangkat tangan ketika turun untuk sujud dan tidak ketika bangkit dari sujud. Ya, sebagaimana dalam riwayat Su'aib pada bab berikut dalam hal mana ia mengatakan ketika ia turun sujud dan tidak ketika ia bangkit dari sujud. Janten bade sujud teu ngangkat panangan, cengkat tina sujud oge teu ngangkat panangan. Jadi ulah ngangkat panangan setiap gerakan ngangkat panangan tina sujud kaji ngangkat deui tah teu aya. Di mana dalilna? Tadi saur Ibnu Umar. Tuh. Ya. Bu. Kata semua ninggal aya nu tos tina sujud kaji bade rakaat kadua ngangkat panangan. Ayanya aya. Setiap rakaat teh ngangkat panangan gitu. Ternyata teh aya. Wah tuh cenah lagi ngangkat leungeun dimasalahkeun justru ieu mah ibadah kedah dimasar kana dalil gitu. Dalil anu marentah. Pami muamalah pilan dalil anu ngalarang gitu. Salami teh anu ngalarang berarti boleh gitu. Halal. Ya. Jadi ibu tong milarian dalil. Mana dalilna sampai teh halal? Jagong teh halal moal aya dina Quran. Milarian ngeunaan dalil ngeunaan sampai jagong halal moal. Ya. Dina bab tuangeun mah pilihan dalil anu haramkeun punya. Naon Bu? Hurrimat alaikumul maitatu wadamu walamul hinjir wama uhila li gorillah. Tuh opat. Ya. Hurrimat tos diharamkeun kanjeun naon? Al maitatu bangke. Ya. Terus deui kedua nyata darah. Maksudnya darah damun maspuhun, nyata darah mengalir. Lamul hinjir nyata daging babi. Anu terus nu kaopat wa uhila li gorillah. Nu pencit sanes karena Allah tuh mung opat. Jadi tong milarian dalil anu ngahalalkeun, piaran dalil anu ngaharamkeun ngeunaan tuangeun mah nya. Ya. Adapun riwayat Tabrani dari Ibnu Umar bahwa Nabi SAW mengangkat kedua tangannya ketika takbir untuk ruku dan ketika takbir untuk sujud, maka hadis tersebut syad. Ya. Menyalahi hadis yang lebih sahih yaitu hadis riwayat Bukhari dalam hadisnya. Dan ternyata aya jadi badai sujud dengan pandangan ngan hadisna syad atau bertolak belakang dengan hadis yang sahih gitu. Anu diriwayatkan ku Imam Al-Bukhari. Dan apabila kita pahamkan bahwa yang dimaksud ucapan hina yasjudu ialah ketika sujud, maka hal ini tidak rasional karena sebagaimana mungkin seseorang dapat mengangkat kedua tangan di waktu sujud. Ya. Sok Bu pami bade tina sujud angkat panangan mah hese. Ya. Kata anu kedah dipahami kurang sayana. Jantan nalika tos i'tidal bade sujud mah teu aya ngangkat panangan langsung we gitu Bu ya karena posisi sujud gitu henteu ngangkat panangan heula ya. Bade ya punya nah ieu teh masih kene panjang nu kaopat hadis ketiga keempat dan kelima terdahulu nyatan maksud pisolah ya, bukan hadis qauli atau ucapan. Sedangkan fi'li tidak menunjukkan hal yang umum.
Dalam kaidah usul fikih disebutkan perbuatan yang konkret jika mempunyai beberapa aspek maka tidak berarti umum untuk semua bagian-bagiannya. Saya makan merambah karena bab usul fikih. Contoh lapad ana asumu al yauma. Saya sedang saum hari ini. Lapad tersebut tidak mencakup semua macam saum, melainkan menunjukkan khusus di antara macam-macam saum. Beda dengan kata-kata makan itu membatalkan saum. Ya. Jadi makan itu membatalkan saum. Saum nu mana? Nu mana we? Ya. Bade saum sunat, saum wajib, pokona lamun tuang batal. Padahal sebatna tuang hungkul. Ya. Gitu, Bu. Tapi tadi kalimat ana asumu al yauma, saya sedang saum hari ini. Lafaz tersebut tidak mencakup semua macam saum. Eta we gitu. Ya. Tapi lamun menyebutkan bahwa makan itu membatalkan saum, makan nu mana? Nu mana we? Ya. Rek sakedik rek seueur batal. Gitu. Oh pedah saum sunat tuanglah gitu batal henteu. Punya. Jadi sanes kayak saum Ramadan unggul. Nya teu kayak barang tuang barang leueuh teh. Gitu. Ibu Senin Kamis, tapi saum ayamul bid misalkan. Ya, saum Tasua Asyura pokoknya sunat gitu nya. Nu namina tuang leuet mah nya eta batal pami teu acan adzan magrib gitu. Ungkapan ini mencakup segala macam saum. Demikian juga lafaz hadis saya melihat Rasulullah SAW meletakkan tangan kanannya di atas tangan kirinya di waktu sholat. Hadis ini tidak mencakup semua gerakan sholat. Tuh. Melainkan hanya menunjukkan gerakan-gerakan tertentu saja. Para ulama mensandarkan dari hadis Wa'il yaitu tadi Wa'il bin Hujjar punya. Saya sholat bersama Nabi SAW kemudian meletakkan tangan kanannya di atas tangan kirinya di dadanya. Sebagai dalil disyariatkannya meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri ketika berdiri dalam sholat dan mereka tidak menyinggung disyariatkannya meletakkan tangan tersebut setelah ruku. Jadi hadis anu Wa'il mah lebih cenderung kepada meletakkan tangan di kanan di atas kiri ketika rengse ngucapkeun takbiratul ihram. Gitu Bu. Ya. Tetap enten hadis-hadis sareng pendapat-pendapat ulama anu ngajelaskeun ya ngeunaan tadi kelompok nu kahiji ternyata ngangge dalil eta ge mung penempatan dalilna pinten anu pedogi di guar deui ternyata itu masih lapatna umum nya pisola tidak menunjukkan secara khusus gitu. Kemudian aya kalimat khusus mah gitu kan namanya gitu. Ternyata 5 hadis anu didugikeun ku pendapat anu kahiji terus oge dibantah gitu nya ku pendapat anu kadua ternyata tidak menyimpan tangan kanan di atas kiri ketika i'tidal nya. Jadi kade Bu dina i'tidal ge nya urang kedah tumaninah. Sebab tumaninah kumaha? Nalika cengkat tina ruku sami Allahu liman hamidah tah kedah beres heula ngaos robbana walakal hamdu atau rabbana lakal hamdu teh kedah beres heula ajag ulah ieu mah sami Allahu liman robbana lakal hamdu teh bari sujud bari sujud ngaos robbana lakal hamdu teh kenging eta teh nya rusuh bedah naon eta nuju salat aya paket aduh cenah bisa kabrutung ya jadi rusuh tak kade gitu orang teh nuju mayunan saha Bu ka Allah gitu ya aduh jamaah ieu mah tamu penting cenah gitu ya gitu penting mana itu sareng salat kumaha cenah itu bisi uih deui cenah gitu tah kana kada tarapti punya bade salat tentunya kan ibu nusirna di bumi gitu kan ya sok tiasa amanat heula gitu kan tah bisi aya tamu ieu tah ieu dia gitu ya kan aya nama gitu nu di bumi teh juk alah naon silih ya kan aya paket padahal COD tuh nu tanggung jawab saha ya
siapkeun heula gitu kan. Ulang ke nu katampuhan anu ya eta Bu. Kantenan nuju salat mah gitunya bilih gitu kan aya tamu gitu. Orang ulah duikeun ka ebat sehingga teu merhatoskeun nyata dina bab bacaan sareng gerakanana gitu. Tetapi urang di sana dituntut pikeun tumaninah nya gitu. Teu kenging gorong gusuh. Tinggalkan waktos nya tos 7:30 girang. Mudah-mudahan keterangan-keterangan tadi tiasa nambihan ilmu nya, nambihan keyakinan da kumari urang teh kedah leres-leres yakin naon dipidamel ku urang teh nya. Al yakinu la yuzalu bisak gitu. Jadi keyakinan teh tidak bisa dikalahkan dengan keraguan. Jadi kangge nemukeun keyakinan eta nyata bil ilmi dengan ilmu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila warzuqna jitinabah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.